Perpustakaan Aji Prosidi, Paranahana di Jalan Garut nomor 2, Kacapiring, Kecamatan Batu-Nunggal, Kota Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya dina Iber Tidalas Media. Adorang kasanggakeun dina Iber kunjungan ka Perpustakaan Aji Prosidi. Edisi 2025 kaping 7 bulan Mei. Sim kuring pun jahda Azkia Ramadhani anu bade ngadugikeun Iber salengkepna. We journey on in this troubled world. There are trials that we will all suffer, but we know. Selain perpustakaan di dieu oge aya kafena. Kafena terletak di handapkeun perpustakaan. Saatos maca buku, tiasa ka kafe ieu jang nyantai. Perpustakaan Aji Prosidi teh buka tiap poe Senin nepi ka Jumaah di jam 8 isuk nepi ka jam 4 sore. Waktu istirahatna di jam 11:30 nepi ka jam 1 beraun. Ieu perpustakaan teh sanes ngan seukur tempat kanggo maca. Tapi oge janten bumi pikeun rupi-rupi koleksi referensi ngeunaan sastra, sajarah, sareng budaya Sunda. Hal ieu ngajantenkeun ieu tempat teh salah sahiji tujuan penting pikeun para pecinta literasi di Bandung. Di perpustakaan Aji Prosidi aya macam-macam buku. Di antawisna di dieu aya buku ngeunaan kasusastraan, salajengna di palih dieu aya buku ngeunaan geografi sareng sajarah. Ieu salah sahiji contoh ngeunaan sajarah. Henteu ngan ukur eta wungkul, masih seueur deui jenisna. Aya karya ilmiah, filsafat, agama, bahasa, ilmu sosial, serta masih loba deui kategori buku sejenna sapertos seni, atikan, jeung sajabana. Di baraya abdi gaduh buku contoh buku di perpustakaan ieu judulna teh Munding Laya di Kusuma karyana Aji Prosidi. Nah, buku ieu teh nyaritakeun tentang anakna Prabu Siliwangi. Nah, jadi si anakna Prabu Siliwangi ieu teh hayang jadi raja, hayang jadi penerusna. Nah, syaratna teh kudu neangan layangan Salaka Domas. Nah, ditayangan ku si Munding Laya ieu teh dan aya we kapanggih. Nah, si Munding Laya ieu teh jadi penerus bapakna bener. Jadi rajana Pajajaran. Nah, di si Prabu Siliwangi ieu teh bertapa ka hutan. Saya Azka Saya Lydia. akan mewawancarai dengan Teteh Melisa. Pertanyaan yang pertama, gimana sejarah perpustakaan Aji Prosidi? Apa? Sejarah awal mula adanya perpustakaan ini. Jadi perpustakaan Aji Prosidi ini awal mulanya karena Pak Aib itu kan sastrawan budaya Sunda, dan Pak Aib ini ingin mempermudah akses untuk generasi selanjutnya untuk dapat ke data dan koleksi Pak Aib sendiri untuk digunakan lagi ke depannya. Maka dari itu salah satu caranya adalah dengan membuka perpustakaan ini. Jadi mempermudah akses generasi selanjutnya untuk punya informasi yang Bapak punya, dibagi untuk digunakan lagi ke depannya, seperti itu. Jadi kurang lebih Pak Aib ini beli tanahnya, terus ngumpulin dananya, akhirnya dibangun sehingga jadi perpustakaan ini. Yang kedua, buku apa yang paling bersejarah di perpustakaan ini? Kalau dibilang paling bersejarah relatif ya, berarti karena paling bersejarah buat siapa? Mungkin kalau buat Pak Aib saya nggak bisa jawab. Menurut kalian apa penjelasan ini bersejarah itu kriterianya seperti apa? buku paling tua yang ada di perpustakaan ini. Buku yang paling tua di sini kita memang banyak naskah kuno
Kita punya Al-Quran tulis tangan, yang kertasnya juga masih bukan kayak sekarang. Kita punya dokumen-dokumen dari zaman Belanda juga ada. Kalau yang lebih tua lagi, yang kayaknya tahun abad 18 juga kita ada, tapi buku asing. Koran waktu masih zaman Belanda juga kita ada. Jadi mungkin kalau dibilang spesifik satu agak susah, karena itu tadi saya bilang definisinya sendiri bakal agak susah apa yang paling bersederhana. Kalau boleh tahu jam operasionalnya kenapa teh kalau Sabtu Minggu tutup, kan anak-anak sekolah libur jadi bisa lebih ke perpus, tapi perpustakaannya tutup. Kalau itu bukan saya ya. Kalau untuk jam operasional bukan saya yang menentukan, memang jam operasional ada dari sananya. Jadi saya nggak tahu alasannya kenapa, bukan saya. Terima kasih. Mangrupa bagian penting dina kahirupan budaya urang. Hayu urang rawat jeung hargaan karya-karya sastra Sunda supaya tetep hirup jeung sumangat pikeun generasi nu kahareupna. Ngawakilan nu sejenna Simkuring Zahra Azkia Ramadhani, Seja amit mungkur amit mundur, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.